Mana, Bang? Aing rek ngojek, aduh bawa bensinan kudu meuli heula bensin. Ding, panghadekeun heula ieu ya. Itu tuh bocor wae euy mun hujan teh. Teu bisa aing ah. Eta jangkana teh pan aing mah gede bisi Pak Guru aya sia mawak ngan cake. Cake, cake. Lewat heula ke aing ku aing pake pake kopi. Bener, Bang. Bener, aing balik meuli bensin ke. Ku aing Lu kopi. belah mana yuk? Tadi luhur di belah ditu tuh aya ieu melenge. Tajangkana eta tah. Oh, heeh. Sia kopi naon? Hah? Susu aing ah. Heeh. Eh sok heula nya. Heeh. Udunan udunan. Heeh, kalem. Madangna 3 kali. Eh, sekali we dicerot madang mah. Ih, mules-mules teuing aing. Jakal murak seblak euy. Aduh. Hah, luhur ieu mah euy. Penteng lagi. Huh, kudu make taraje ieu mah. Ah, nginjem ke si Mardoyok ah. Sal, kenapa pa maneh? Teu apa urang geus dicai teh apa? Heuh, urang rek nginjem jangka Sal, ngomekeun kenteng. Nah, aku naon? Balawocor. Huh. Tah, tah, jangka tah. Oh, heuh iya. Aduh. Adiokeun deui ke? Bejakeun ke bapak maneh nya, ieu mah lagi tuh kedeung. Ah. Baru pula. Beres oge euy. Anjing, meni araringgis goblok. Anu meuli udud can ka dieu-dieu nya. Gan turun euy. Anjing. Nah kamana ieu tarajena? Goblok nah saha nu mawana ieu? Ya aing kumaha turunna atuh? Aduh. Bang! Bang! Nu teu wetan! Aduh anjing, eueuh saha goblok. Oh! Anjing meuni eueuh jalma pisan goblok. Nah, tarajana ku saha atuh goblokna teh? Oh! Cungur meuni eueuh saha pisan goblok. Nah saha nu mawa taraja tuh? Haram jadah. Goblok! Keur naon, Bah? Geus ngomekeun kenteng bocor wong. Oh, Maneh ka mana? Eta ka Wadoyok. Ka Wadoyok? Hah? Sekalian atuh. Aing tadi nginjem duit jangka, panganterkeun. Maneh ka ditu mah. Oh, heuh, Bah. Heeh. Nuhun wong nya. Heuh, Bah. Heeh. Kuring nganterkeun aing hiji wong. Aing aktif. Apa aing awak geus segede kelapetong. Kita mau kieu deui. Huh, aing. Sae sia goblok. Aing taraja aing eueuh ku sia di bawahnya. Naon sia cowok? Kadiakeun goblok aing rek turun ya. Aing datang-datang dicarekan sia teh goblok. Sok kadiakeun tah aing rek turun ya. Naon aing maneh? Taraja tah. Sok taraje kumaha taraje? Kadieukeun cek aing teh. Najis teuing. Nah, najis goblok. Sia da kudu nyalahkeun aing, aing mah teu apa titah ku si Abah aing mah. Saha tuh? Titah ku si Abah aing nganterkeun taraje. Abah ku si Abah. Cih, kadieukeun ya goblok ya. Najis cungur sok we sia turun ka dieu. Nah, aing sia cungur. Sok semua lamun sia titah turun ku aing mah. Sia piala Oscar goblok. Sok. Oscar, piala Oscar. Banget sia hurung tah goblok. Ini turun. Turun sok sia tah tuh tinggal kadinya tah lamun mah handap ieu teh. Sia goblok ribut jeung aing. Oh, sok ribut lah mah. Tonjok aing mah tonjok sok tah sia ya tonjok sia. Sia ngogo goblok. Eh, tonjok. Taraje kadieukeun tah. Tah sok hibar sia ka dieu tah kunyuk. Pada aing teh lain manuk goblok. Ah kumaha sia teuing. Sok buru hibar ka dieu. Aing dendam ke nu kamari ka sia saroding goblok. Heueuh aing hampura hampura nu kamari mah. Saburu ayeuna ya aing rek turun yeuh. Ayeuna keur butuhna menta hampura sia teh kunyuk. Heuh, ke minta hampura deui buru yeuh. Dagoan, dagoan. Ku aing tadinya teh dah kunyuk ya. Terus, terus. Tak. Aduh, sia goblok kok cuur. Dewa tah, sudi teuing aing mah mau ieu kunyuk lah. Aduh. Turun we sia. Iya. Si cungur. Bang! Goblok. Dadah cungur. Kamari sia nenggel aing, kopta sia turun ka handap, pengkor-pengkor tah. Dah cungur. Aduh, haram jadah sia cungur. Deleukeun sia ku aing mun ke panggih. Beak ku aing goblok. Aduh, aing kumaha turun. Nu meuli udud ieu jeung rokok ka mana deui teu balik-balik haram jadah lila pisan. Nu meulina ka mana ke Baghdad gitu. Bang! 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 Naon nih? Ya aing teu bisa turun. Nah, atuh jangkana jadi di dieu. Oh, ku si Jiwong dibawa. Haram jadah. Si Jiwong kumaha? Ku si Jiwong. Aing rek turun eueuh geura. Aing geus dibawa ku si Jiwong. Atuh sia kita tadi di dinya ya. Oh, oh. Nah, pedah naon ku si Jiwong dibawa-bawa? Nyawa teuing. Sok sok turun. Aduh, na mana euy? Sok lah tadi. Nah, pedah naon kan si Jiwong? Nyaho, dendam cenah nu kamari goblok. Sia kamari ditegal si Jiwong tuh deui. Ku aing digebugan kamari. Alah, nah kunaon Pak? Si Oding keur ngadekeun kenteng ieu ieu na dicokot cenah ku si Jiwong di heureuyan. Oh, nah si Oding di luhur. Oh, tita tadi cenah. Aing aya 2 jam meureunna di luhur haram jadah. Nah, keur naon atuh sia di luhur ding? Keur naon keur naon. Tita ngadekeun kenteng ku bapak sia goblok. Sia ku sia antong nitah aing. Nah, sia ka mana Oding itu adalah kopi. Cicing aing aya urusan aja si Jiwong. Aduh, pesal kamari ge ditegal si Jiwong. Wah, pas ngararibut lah. Wah, aya si Badoyok na. Oh, wah si Badoyokna puguh, Bang. Eueuh. Oh, wah aya we si Oding keur nyangcla di luhur. Hah? Oding? Nya. Nyengkle kumaha? Keur nyengcle, ah ku aing di horoyan we, Bang. Oh. Jangkana dijauhkeun. Disimpan. Aduh. Aya naon sia kunyuk? Sia tadi ngajakan ribut ka aing goblok. Duh, jeung aing ayeuna ye. Ya kayak gerak. Kalem heula, kalem heula. Nah, ribut di dieu geuning. Aing aing teu bisa turun ti luhur. Goblok kalau ka dibawa tah. Maksudnya ieu kumaha, kumaha? Tangga aing keur naik di luhur. Da sia tuh da cungur. Ih. Eh, kalem ding ding. Da nuduh aing tuh da Bang. Bah nuduh nuduh pan sia nu mawa tarajana ge. Kanto aing mah cungur. Hantu kumaha. Geus tong sarwana sia teh geus. Ih, hargaan aing atuh sia teh. Ah, eueuh hargaan-hargaan anjing. Sia cungur. Naon? Sok, sok. Ya. Apa apa naon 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 itu? Eta si cungur nuduh, wa. Nah, sia atuh jangkana ada dicokot bapak. Eh, gerak gerak Badoyok. Aing teh tadi menerkeun kenteng nginjem jangka mah ka si Isal aing teh bejakeun ke bapak maneh teh geus. Kumaha ieu teh? Aing nginjem jangka tadi keur menerkeun kenteng ieu tah geus beres aya si Jiwong. Eh ke mana Wong? Eh ka si Bang Doyok cenah sekalian Wong cek aing teh ieu banganderkeun jangka. Oh, lain lagu mana, Wong? Laingan si cungur na nuduh ka aing, wa. Heuh pan tadi ku sia. Sia kunyuk. Sia. Oh. Atuh maneh teh bebeja. Nah, maneh teh bebeja atuh. Pan Si Oding di luhur alila alila. Oh, pan teu apa lain sia di luhur henteu. Geus ieu mah salah paham sia teh geus. Geus ulah ambek wae atuh sakitu. Pacan teh, Ah, jadi meureun si Jiwong mah panterkeun hungkul lain. Oh, sia teh cungur aing kalau ditonjok ditonjok deui, Atuh Bang. sia deui wae lain asongkeun atuh nganterkeun teh penyaho si Oding. Oh, da geus ngecet teh heula Eh, teh sia cungurna. goblok. Sia. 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 Sia yang nu kumaha jeung aing goblok. Sia cungur mentong polontong. Sok. Anjing. Aduh, cek aing ge geus lah perasaan. Oding da sia dodol ka aing. Heeh, Pak, teu aja, Pak. Badoyok. Geus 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 ulah gede emosi sia nak kasandingan naon atuh kan emosi. Sia tong ka aing goblok. Geus geus balik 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 balik. Geus sok sahalaman jeung si Jiwong naon teh pas sating. Sok. Goblok. Geus, nam, nam. Jadi lu kateul. Salah ieu mah salah paham. Ini, Pak. Goblok suka aing beunang uppercut naon eta teh ngaranna?